Paramitra anu mulia, wilujeng tepang dangu, carios nyambung judulna nyaeta si Gombrang. Ia dongeng para wargi karangan Dede Rukmana KS aina teh nincak bagian K27. Kaum dangu mangga urang teraskeun hanca dongeng nuju judulna nyaeta si Gombrang. Atuh dongeng nuju si Gombrang ngalawan si Kiciwis para wargi. Si Kiciwis eleh namung aya di kalimatna kumang jadi wangsulan deui. Para wargi kaum dangu perjuangan si Gombrang dina ngoning anjeuna ngabrantas kadoliman kita. Memang aya pihak-pihak sanes nu ngahaja nyogokan, nu ngahaja nyuluhan nyaeta Ki Jaladri. Ki Jaladri para mitra ayeuna mah geus ganti ngaran kitu jadi Bah Gawok kitu. Malah anjeuna mangaruhan ka Ki Jembar sangkan ngaruksak lembur lembur dukuh para wargi. Lembur dukuh kitu nya mun atuh lembur nasi Gombrang lah kitu. Lembur nasi Gombrang mangga para wargi ieu teh akibat ku ngarasa anjeuna naon teh hayang malikeun ka nyeri we ieu mah Ki Jaladri. Ngalawan sorangan tewani tului manehanana nyaeta kasakusuk cenah kitu mun kasakusuk teh maka ditu ka dieu anu keunana dia Ki Jembar para wargi sadaya pon kitu deui teu teu sadayana bilu ka Ki Jembar anak buahna nu ngaran Cakradewa mah nyana teh kaluar ti paguron Cakarnaga atuh kakuatan Cakradewa ge lain enteng-enteng para mitra lain bantrak-bantrakeun lumayan oge sok sanajan teu mapakan si Gombrang. Mangga urang teraskeun kumaha dina ngoning berjuang nasi Gombrang nanjeurkeun bebeneran jeung ngabrantas kadoliman. Para wargi sadaya urang sami-sami hanca carios nyambung judulna Si Gombrang karangan Dede Rukmana KS dina bagian K27. Si Gombrang tanpa kareret ku Cakradewa. Harita awak Si Gombrang melesat muruk ka Si Kiciwis. Nih geuning aya nu nyamperkeun. Moga maneh ka uing. Cek Kiciwis nu asana seuri ditungtungan ku ceuri. Nih, ongan we laku lampah maneh sia. Pokona mah ye harta jadi angkeuhan kaimanan dilalawarakeun. Aina uing mah loba miceun waktu leuleuh sia wayahna tinggalkeun ieu tempat ku sia. Lamun teu ieu keris uing bakal nyampurnakeun raga sia deuleuh. Jadi tembahna mah kaditu moal ditarima ka tempat asal pangbalikan maneh moal ditarima. Tungtungna manehna teu puguh tempat. Teu puguh tempat pamatuhan gereja ini ayeuna. Lamun maneh ayeuna init, tangtu maneh bakal balik deui ka lembur maneh. Moal. Uing moal init ni dia dalam sabab. Uing mah sieun ku luluhur, bisi nyobana ka uing. Luluhur. Saha luluhur maneh teh atuh? Sang kaluhun uing, sang lumuhun kala ileng. Nunggus manceng gawe kakula manena nita kulanya atan cai gitu. Gelo sugan mah. Dasar nugehel jadi mana nunggus malangkeun kacatang kait eh. Kurang ajar sia. Moal ayah nu bisa nganterkeun ciri mana. Kajaba ya keris deh. Cek Si Gombrang bari seret nyabut keris. Sanggeus keris dicabut eta keris ngandung komara kakuatan luar biasa. Daya kakuatan rohaka nyebarkeun hawa panas pikeun nempona. Aduh, panas ya jelema. Aduh, panas asupkeun si jero geuy. Ulah hirap ka jero geuy. Si Kiciwis sarita peupeureudeuyan. Moal sia deuleuh. Salila sia can urut kana parentah uing. Sok ajang igas sia dia ti dieu. Montong ngaganggu bari nageus lain-lainna.
lain-lain antara uing jeung siam adalah ulang ganggu ka umat manusia. Naonan waring-waring ngaganggu ka umat manusia? Sok ini sia. Sing kuaing ditoblas ku Kris. Hayu moal sakali deui moal. Moal mun meni maksa ka uing wangu siapa? Ih, kurang ajar sia. Rasakeun ye. Kris teuluy ditujukeun ka palebah siluman Kiciwis. Buricak harita. Aya sinar kaluar tina keris anu saterusna nyamar kana awak siluman Kiciwis. Jerit si Kiciwis harita ngajerit. Yong, dawa! Cenah maeta si Kiciwis dikuatin saterusna mabur dituturkeun ku suara angin anu ngagelebung. Beres ya, aduh aing kudu nafsu wae aing mah. Cepu goh teh ngalawanan jelema kieu patut teh lain jelema anu kieu mah. Jadi gaul nyuli wuri setan minarupa teh ah. Sibadu wae sia sugan deh we ieu mah nya aya hal-hal sejen si holeng kalakuan tu teu cereng. Aduh aing mah sok angkat catang nakra. Si Gombrang bari jola curelat kalayang cle. Dua dampal suku harita teh si Gombrang geus napak dina lemah. Ari Kicakra Dewa tuluy hideung menerkeun catang nu ngahalangan jalan cai. Sanggeus catang diangkat tetele cai jalan deui saterusna si Gombrang jeung Cakra Dewa terus marulang nuju ka lembur duku. Heuh sabada aya kajadian cai saraat, kajadian saterusna matak pijengkeleun bae. Ari sabab ka lembur geus datang deui hama ayeuna mah hama teh lain pasawahan tapi nyerang sasing sarwaning sasatoan. Hayam nukeur meujehna jajangkar teu puguh-puguh bet ngaruyung ku cekak anu saterusna gempar pararae anu karunya mah hayam Ki Jabur mangkaloba pon kitu di hayam nu sejet sajabah hayam domba sapi embe jeung liana ge ngadak-ngadak ting kedeprek gering nu saterusna pararae uluh karsip ari domba urang ge kunaon ge ngagoler euy aduh diparaban naon kumaha neh bawa-bawa dibere racun euy. Eta jukut naon nu diparamkeun, moal aki pahit diparamkeun. Cek Pak RT mariksa kana ingunanna, bikarsih anu katembleuhkeun sok marab domba munceran. Ai ai. Nah aku kami sok dibere enrin kitu. Atawa jujukan nu sakita mata kueureun, teu. Teu ngalap ki pahit sagala, manya ki pahit diparamkeun ka domba. Moal ge beukieun kitu mah. Ih, kami mah yeuh ukur nanyakeun ulah sok ganjang molotot yeuh. Duraka sia burung palung baroge-loge mutlak salaki maneh aing teh. Aing salaki teh punjungan ngedamaeun maneh sia. Sakitu kadua kolot maneh geus eueuh teh. Atuh namani matak sentak senghora atuh si Akang mah. Cing pikir atuh nya kami teh capek tadi tas ngarit. Da tadi mah domba mah teu kuat teu kieu. Nari ayeuna kunaon atuh domba teh nya? Aya-aya wae aing mah duh keur boga domba teh sakieu kieuna teh paeh de aing mah. Cik Bikarsi sewot sabon Pak RT jeung Bikarsi keur patorong-torong. Jol Ki Eod jeung Mang Darja. Naon ieu teh dedengean domba Pak RT pae? Nu bener ieu jeung lain ngalelewaan puguh domba aki tilu jeung hayam kadut muning dua. Kabeh gempar. Aduh kumaha kaneuh matak jengkel puguh ge. Muning page torek di arah tanagana di ngabuluku ayeuna geus ngabebengkak. Kumaha jereg sedih atuh urang ge euy. Ih, nyaan ye. Jadi muning aki geus gemparnya. Aduh, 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 karunya teuing, aduh aki. Heh, atuh. Heeh, aki karunya. Aduh, cacak kuring pira doma sasiki geus sedih komo doma aki. Katieu oge tilu muning naon teh? Heeh, doma aki mah tilu, muning dua. Aya hama naon meni dadak-dadakan kitu hama teh nya meni sakaligus. Kacauin dulu jang RT oge nyikarsi. Heran buku aki teh jeung deui cenah mah bejana hayam Ki Jabur ge gempar kabeh parae. Teu pisana anu kapuluk mangka ning hayam Ki Jabur mah loba dah. Hayam naon cenah hayam buras teh? Ih, moalnya hayam buras atuh. Paeot asok aya aya wae atuh. Ih, lain hayam buras moalnya hayam buras buras mah eta. Tu dijieun geuningan tina eta. Oh, model leupeut kitu tah. Ai buras mah sok sagala-gala teh sok salah wae. Ih, ai kidar ja sok nyalakeun ka kolot. Sok sanajan kolot mah kieu ge sok ngadengekeun dina radio deuleuk. Aya beja ngeunaan dina widang peternakan. Peternakan ayam buras contohna. Ai buras teh bukan ras cenah kitu.
hayam kampung nu di ingu. Di ingu na ngan lewi tulaten ngaran hayam muras. Si bodoh sia budak ngora wakan nyaho. Bodoh balu eleku korot maneh mah. Cek aki hewan para wargi nyentak kabah kamang darja. Suganti ayam buras tinaun. Suganti udah heran uing karena ada ingat ayam buras. Tah kitu dumadake kudu daek tetelepek jadi jelema teh. Namun teu daek tetelepek urang bodoh. Bodoh balilu salilana mulai kemajuan deuleuk. Mun teu kitu ngadengkeun radio, ti radio ge aya berita-berita. Aya beja-beja nu matak ngeunah keur urang. Dina bidang pangwangunan, dina bidang miara bangsa pepelakan, jeung bidang eta cenah ingon-ingon kitu. Nya kaharti ayeuna mah lah. Jadi pokona mah aki eod oge Mang Darja geus tong disawalakin masalah eta. Ngan ayeuna pokona mah yeuh urang datangan we. Naon teh ka Ki Jabur. Nu penting urang datangan Ki Jabur sugan jeung sugan aya beja nah bet kieu atuh cenah lembur urang teh. Kumaha kira-kirana aki eod oge ba Mang Darja kira-kira satuju lamun urang ngadatangan Ki Jabur ayeuna? Cek Pak RT. Nyaha, yu atuh keuni jeung aki lah. Bari sakalian hayang tepung jeung janggomrang rek anuhunkeun cai nu di pasir hanyeuli teh geus ngagulidag. Lantis jiga na nyiram teh kitu. Nya yu atuh tapi bantuan heula ye ngalirombang ye. Duh, udah mah nyar diantep mamar bau otak dari panyakit deui. Heung nerekap leuwih ka mana-mana panyakitna pan urang-urang keneh anu bakal ripuhna. Oh. Ya sok atuh di dieu we di pipireun imah kitu Mang RT ceuk Mang Darja. Oh di dinya we Mang Darja lah ngarangkeuna ieu keur gemuk ye, keur pelak cau ambon mau jadi gemuk. Saterusna Pak RT aki eod katut Mang Darja ngarari lomang pikeun nguburkeun doma nu paeh teu pupungguh. Urang tuna heula di lembur dukuh anu terus-terusan dilalangsean ku rupa-rupa kajadian. Kiwari tuturkeun heula di tempatna Ki Jembar katut Bah Gawok. Bah Gawok alias Ki Jaladri sanggeus meunang bantuan ti Ki Jembar. Dirina Kiwari beuki leuwih adigung. Adigung adiguna ceuk paribasana agul ku payung butut asa aing uyah kidul. Samalah Ki Jembar nu tetela geus ngabantu ka dirina lain dipulang jasa sabalikna. Kalah tuluy diancam. Malar masrahkeun paguron Cakranaga an kadirina atuh ku sabab Ki Jembar geus aya dina pangaruh Bah Gawok teu bisa majar kumaha. Sedengkeun Mas Romlah katut Suwangsih nu jadi tahanan Bah Gawok nepi ka poe eta Mas Romlah jeung Suwangsih can keneh bisa leupas tina cengkreman leungeuna Bah Gawok. Ngaso heula para wargi ngaso.
para wargi kaum dangu, kocapkeun dina hiji poe. Nyimas romlah katut suang sih nupo eta keur araya dipangkeng nak sarta dijaga ku dua anak buah. Pok harita nyimas romlah kedah carita. Suang sih urang teh iraha atuh bisa kencar ti dieu nya heuheuh leupas maksud teh. Bisa leupas tina ieu gegeman. Terus terang hate kuring mah geus sayang jonghok jeung nu jadi anak nu sipatna si Karta teh anu cenah kasohor ngaran si Gombrang. Tah ku sabab kitu kumaha mun aya waktu pareng hade mah urang nekad we urang kabur ti tempat yu. Ai pikeun kuring ge hayu ceurom lah samalah mah. Sarua hate kuring ge teu wentan. Komo pada-pada geus boga budak. Mangka wanoja umur moal jauh ti umur budak ceurom lah. Atuh da saha wewenan nu teu betah di tempat nulian bari jeung teu bebas rumingkang. Nya eta mun nekad cenah ka teu mah kabur rek ka mana jalanna. Gampang ayeuna mah kieu we yeuh. Urang nyeun reka perdaya we bangsi. Apan lebah pangkeng tuh urang teh dijaga ku dua urang jelema nya. Tah pikeun mancing eta dua urang jelema urang kapaksa kudu daek ngolo atawa ngarayu maranehna malar manehna daek cunuk ka urang. Ari maksud jero mah kumaha? Maksud kuring mah eta dua lalaki teh urang ajak ka dieu tur api-api ku urang ajak ngobrol. Kumaha we carana? Da cuk pangrasa mah maranehna moal burungna ieu. Beut komo si obes mah remen maling reret ka kuring mun kongang mah siga nu hayang kumaha maka kuring teh ngan peda sieun we kubah gawok dununganana nya tu kuring mah ngiluan we ngan geus kitu lampah saterusna urang kudu kumaha ceuk suang sih geus carita teh kaciri geus ka sawang sawaktu dirina disungsi ku Ki Jaliteum kis lain yeuh jeung ke heula yeuh keheulaanan ai urang kudu kitu mah tapi urang neangan jalan pikeun pilumpateun urang mah saukur nyeun reka perdaya nipu lah ka manehna kitu hade atuh ceu mun kitu mah akur lah asa ulah nepi ka urang korban we teu kebat nyaritana ku sabab kaburuduhit kumis Nyimas Romlah kajadian saterusna harita Nyimas Romlah mimiti nyeun pitapak ngincer dua jalma ka percayaan Bah Gawok. Pikeun ngajaga Mas Romlah dua jalma nu katelah si Obes jeung si Tuyul. Mangsa eta ieu dua jalma ting rareret barang nyaho aya nu ngageroan. Sora halimpu matak geatuh ka paramgenah kadengena. Ari Nyimas Romlah geus nyeun rarancang terus ngageroan si Obes. Anu samemehna Nyimas Romlah geus sayaga ku pakarang pikeun meupeuh si Obes. Pun kitu de suang si sarua manehna. Man ngageroan teh ngan saukur nyeun pitapak. Kang Obes, aduh Kang, tulungan kuring Kang. Cenah kituna teh bari maledogkeun imut ka si Obes luak lieu. Ih, kasaha jeroma ka uing? Cenah dibarung ku hatena mah Ratu Tutunggulan. Harita teh barang digeroana ku Nyimas Romlah. Dan Nyimas Romlah sok sanajan geus kolot atuh kolot kalapa para mitra masih keneh geulis. Jeung katingali masih keneh benteng. Nya Kang, Kang Obes kuring tulungan yeuh. Aya ieu, aduh. Ini mah taksieun aya nu kieu ieu. Aduh. Nyimas Romlah api-api boga kasieun. Uluh. Moal aya naon kitu Bah Gawok. Nah, aduh. Duh, teu hade atuh lamun ka banggil ku Bah ngageuran Bah Gawok atuhnya lah. Mending ge tong ngageuran uing. Aduh, nu kieu mah soal kitu mah Bah Gawok bagianana kitu. Bisa aya naon ge ngageuran uing mah yo deui jadi masalah. Ulah ieu da lain naon-naon ieu tapi mah hate bet kumejot hayang ngobrol. Jeung Obes sok atuh ka dieu ieu di dieu ngobrolna. Ngadenge kecap-kecap ti Nyimas Romlah, jajantung Obes langsung turun naik. Jajantung dagdigdug harita teu tutunggulan. Hate ting seredet hari para mitra. Barai jeung luak lieuk pok kedah carita. Nya jeung kuring. Aduh. Hate kuring geus sabenerna mah lah. Geus gila nyimpen rasa ka deuleuh ka ceuteu nyaan. Aduh. Lamun eueuh ieu mah dunungan ah jigana teh urang teh bisa genah suka bunga ceu ngan hanyakal we dunungan kitu. Aduh, ceuk si Obes tog moal maklum mah kakaramekar. Nya tu ka dieu yeuh sakalian jeung yeuh jeung si Tuyul tu sabab oge ieu aya suang si sarua kabengba cenah ku Tuyul cenah. Sok ka dieu. Mas Romlah terus maledogkeun imut ka si Obes.
imut nganung pangirut atau reret nganung pamelet puguh we si Obes itu bisa majar kumaha. Si Obes jeng si Tului sili reret si Tuyul. Aduh rejeki yoi, rejeki. Tung diantep rejeki nomplok ngarana nu kieu teh aduh pokona mah. Yeuh aduh rejeki nomplok pokona mah. Kasempetan hade moal aya deui euy kasempetan model kieu mah. Telin urang nu menta bodo lamun diantep teh aduh aing mah. Edeun sugan mah ieu euy. Pokona mah pucuk dicinta ulam tiba telin bobodoan ieu mah cenah mengharap durian runtuh pucuk dicinta ulam tiba cenah kitu ceuk basa Melayu mah cenah kitu. Aduh nyaan. Edeun euy urang mah euy. Hayo siap. Cenah pokna bari luak lieuk sok sieun aya nu nangenan. Kabeneran mangsa eta pihak Bah Gawo katut ki Jembar ge sakabehna keur aya di Balai Patanang. Jadi samemena mun seung ngalakukeun pagawean anu teu munasabah. Tapi ijiran si Obes katut si Tuyul estuning kasida papalimpang jeung niat hate Nyimas Romlah. Gancangna carita para wargi si Obes katut si Tuyul najan dibarengan ku hate ratu ge teu burung muru ka jero pangkengna Nyimas Romlah. Ngaso heula para wargi ngaso ngaso. Gancangna carita si Obes katut si Tuyul najan dibarengan ku hate nu ratu teu burung muru ka jero pangkeng Nyimas Romlah. Nyimas Romlah jeung suangsih siga nu nya geus pasrah kana naon anu rek dilaksanakeun ku si Obes katut si Tuyul. Si Obes tanpa aya rasa curiga terus ngarangkul awak Nyimas Romlah. Sedeng si Tuyul ngarangkul awak suangsih pikeun Nyimas Romlah katut suangsih. Ari dina hatena mah teu mikeun dirina najan teu nepi ka prakna dirangkul ku lalaki pika sabeuleun ngan ku sabab neangan jalan kapaksa Nyimas Romlah jeung suangsih berjuang ku nganelekeun nya eta pitapakna. Dina mangsa si Obes keur ngalaan baju manehna sakilat leungeun katuh Nyimas Romlah geus nyekel peso balati harita ditawakeun kana palabah beuteung si Obes. Si Obes teu nyangka bakal kitu jadina, teu bisa nyingkahan bahaya. Akhirna beres peso amlas kana beuteung si Obes. Si Obes ngoceak ngan untung Nyimas Romlah ngawawelan sungut si Obes. Nya eta para mitra sadaya kulamak nu aya di dinya, atuh nya eungap nu aya nya nyeri. Modar sia rasakeun ku sia. Aing geus kesel aya di dieu terus-terusan, aing geus hayang kabur deuleuh. Ceuk Nyimas Romlah bari sret nyabut peso balati. Purial getih muncrat ka si Obes geus kitu para mitra sadaya.
dipikirkan. Batu si Obes ngajengkeng panon meh biji lekabe. Nasib si tuyul ge sarua jeng nasib si Obes da pugu suang si geges nyekel peso balati. Nya antuk na si tului ngarus si tuyul ngarumpuyuk iga na disuruh ku peso balati. Ponyak itu disuang si ge. Para mitra sadaya, ku manehna nubles si tuyul ngoceak sungut na diwawalan kulama. Rikat naker ia dua awewe di negerakan anak para wargi. Dasahan tena atu, sok sana jana te bolos terong bolos tepi itu ge para wargi. Ia dua awewe te bolos terong bolos terong teing. Ngan lamun pikun ngalawanan Kijaladri alias Bahgawok manehna te kuat. Lantaran kaunggulan Kijaladri lewih unggul. Tapi ngan saukur ngalawan si tuyul jeng si obesma. Siga anungan sakilat naker dua jelema teh pating rumpuyuk teu mangga pulia teu daya teu upaya. Tah buruhna tina ngarangkul awak kuring teh wayahna nya. Maneh kudu ngalayang jiwa kumaha geus kieu ye? Suang sih ngareret ka Nyimas Romlah bari memener bajuna. Yeuh, ulah miceun kasempetan. Meungpeung sakabehna keur di balai patanang, urang kudu gancang-gancang kabur. Ninggalkeun ieu tempat yuk. Sok urang gagancangan kabur. Geus teu loba nu dipikir deui, sanggeus disaralin ku baju si Obes jeung si Tuliwel para mitra. Anu karibanusan harita Nyimas Romlah katut sumasa urang-urang acan atuh teu ngaengkekeun deui. Dua awewe terus bingbrit kabur ninggalkeun eta tempat. Para wargi kaum dang, naon cenah sababna dina bajuna eueuh getihan lantaran harita samemeh ditewak teh si Obes jeung si Tuliwel teh geus ngalaan baju. Heuleut saparapat jam suang sih jeung Nyimas Romlah geus aya di sabudeureun leuweung anu kacangking ku lembur gintung. Bari renghap ranjug pok Nyimas Romlah ngajak nyarita. Tapi nya sakitu mah wajar we. Jeung teu kudu terus aya di jero tempat anu matak mawa hate rajeun. Ngan eta waktu si Obes rek naon teh? Nyosor kana pipi dikira teh moal ngabalieur. Na ari heok teh si wewelek meni bau jengkol si kasebelahan. Sarua ceuk pisi kasebelahan teh make hayang ngaragap sagala. Untung ngagiwar mun teu kitu cilaka. Tetelanya aya hikmahna, keun we lah itung-itung berjuang. Berjuang mah anu gampang kabeh ge. Kudu aya pengorban tu kateuing atunya kudu ka mana urang teh. Lainan sugan wangsih boga dulur anu jauh. Boga ceuk dina ringgul ngan mun ti dieu teh teuing ka mana jalanannya. Nya urang ngeureuyeuh we susuganan gancang tepi. Hayu atuh. Ngan kumaha sok sieun panggih jeung begal mangka urang pan awak awewe wani sotenan tadi pedah we ngabongohan. Nya urang teh la haula wala quwata we. Da sidik urang malai niat jahat tapi rek niat hade pokona nyingkahan pagawean maksiat. Sabener mah hate mah teu mikeun ka si Jaladri. Kawin ke kawin kapaksa tur deuteu di satujuan ku kolot. Yuh bisa inu ngudang. Cik Romlah bari terus ngaseru ka jero leuweung bari baju tika karait ge geus teu dirasa. Para wargi kaum dangu anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng tuna carita kaayaanna Nyimas Romlah jeung suang sih nukeur mabur. Kaluar ti tempatna Bahgawok manehna embung tuluy-tuluyan aya di eta tempat anu memang teu merean dirina teh dihupi hukum ku Bahgawok. Keun Bahgawok alias Kijaladri boga sifat papaksa. Ayeuna urang tuturkeun heula di tempatna Bahgawok. Bahgawok poe eta teh rek nepungan suang sih pikeun ditepungkeun jeung Ki Jembar. Ti dituna mah itung-itung manehna mulang tarima lantaran Ki Jembar geus nulungan ka manehna. Jeung pon kitu deui pikeun ngalemahkeun pihak Ki Jembar rek disogok cenah mun kitu teh para mitra. Keur uang semir winangkawa. Keur ieu para wargi sadaya dipahugi. Dibere awewe maksudna mah kitu Ki Jembar teh mun ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Thank you.
mitra kaum damu, caturkeun heula di tempat Bah Gawok. Bah Gawok nu poe eta rek nepungan suang sih pikeun ditepungkeun jeung Ki Jembar. Ngadak-ngadak ngarengkog barang ret ka jero pangkeng Nyimas Romlah. Aya dua urang banusan ting jaloprak bari awak ukur di calana kolor. Samalah leuwih kaget pikeun Bah Gawok barang silih kana lebah beuteung katut eta dua jelema pada-pada ngaluarkeun getih anu geus rada garing. Oi, oi. Nah si Obes ku naon tadi, ha? Dititah ngajaga kalah nangkarak bengkang. Buah-buah si Obes kungsi ngagadabah ka si Romlah. Si Romlah ngalawan merenda mustahil ari si Romlah nanu ngajakan mah. Ai, ai, beuh. Jeung di situ yuh sarua tadi. Waduh, sugan ka sebelan dititah ngajaga kalah gara-gara rusak pepelakan dewek. Nukie disebut pagar makan tada mande. Beuh. Jeung nah kamarana cenah si Romlah deh. Si Romlah jeung si Wangsih kamarana yuh. Buah-buah kabur yuh. Cek Bah Gawok atuh nafsu. Sok sieun Nyimas Romlah kabur. Rojak! Rojak! Kadioi! Jadi naon bah? Si Rojak jeung Cakra Batara gancang merubah Gawok. Teuleuh ku sia kabeoi. Si Obes jeung si Tuyul geus malalodar. Dewek mua nyangka dipayahan ku jalmalian ari sabab sakabeh cak tempat dijaga rekep naker. Mualai nu pisam asup kai tempat. Tapi nah betai kajadian kia dulu. Waduh, pikiranan bikin orang sia. Waduh, nyawe bah. Bes, bes, bes. Ih, nepi kaki tu nasi Obes. Aduh, Obes. Wey. Wah, tetenunan maneh mua kacokot berin, wey. Nah, kungsi nene naon si Obes Rojak. Pok ceritakan ke dewek. Nene daita bah, nene daun bah. Hah? Nene naon siya? Nene naon? Dedengikan nene daun teman-teman ini, ha? Nene naon mana nak? Sok, naon maksud mana? Daun deh, jawab. Udah nyar pika pusingan dewek dulu. Sok, jawab. Naon usabut daun deh. Aduh, eta bah. Kamarita si Obes, daun bah. Mulus beteng terus kukuring diantar sugan rek naon orang micin kok kotor manisah tamruan cenah mah rek ditempo deui anu matak diteuteundeun si Obes siga naon moal ka ieu moal ka teang deui padahal sia goblok ngaheureuyan ka aing ha waktosna sep deui ka dieu heula para mitra kaum dangu carios nyambung anu judulna nyaeta si Gomrang karangan Dede Rukmana KS dina bagian K27. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana sapunyare pegat si